dua, ketika melepaskan satu teriak. Uih ti nu hajatan lanjut ka Ciranjang. Hai hai hai, assalamualaikum. Guys, kumaha sararehat? Oke oke besti. Ieu Teteh Reni teh nembe uih ti uleman. Lanjut ayeuna mah bade ka Ciranjang. Bade naon cenah? Kaleresan bade syukuran. Pas nuju di jalan teh besti meuni resep ningal sawah nuju meujeuhna hararejo. Pokona mah ningal gunung oge meuni indah. Pokona mah Teh Reni mah upami ka Ciranjang teh osok resep seselpian heula. Teuh ieu si bungsu dipiwarang video ku Teh Reni teh. Kalah si bungsuna anu pivideoan. Masya Allah indahna jalan Ciranjang. Ieu teh di jalan teh nuju meujeuhna moreret. Ari kahoyong mah ieu teh ngagoler di bumi teh. Aiteun karunya ka bibi. Alhamdulillah besti atos dugi deui di bumi na bibi. Teuh ieu teh kangge snack sareng hidanganana atos siap. Lanjut ayeuna mah urang packing-packing. Alhamdulillah packing atos beres, ngawadah anu amis oge atos beres. Besti pami di Ciranjang mah upami syukuran teh sok seueur murangkalih. Janten ngadamel snackna oge ieu teh. Aya pop mie, aya ciki, aya permen. Minumanna oge aya. Alhamdulillah bibi mugia sing berkah barokah. Mugia doa-doana oge sing ngocor ka almarhum. Amin. Acan oge mulai syukuranana kot dipayunkeun ieu ngawadahan adrahi kange uih ngarah jongjon saurna teh. Berhubung atos asar lanjut ayeuna mah urang ngaberesan heula nu amis dipayun. Ieu teh ala-ala rusuh we si Teh Reni mah besti soalna bilih kabujeng kadarieu. Mana pesen gehu teh acan asak saurna teh, ah ieu teh meuni asak kababereg besti. Tapi untungna teh kabujeng besti. Singkat cerita syukuran atos beres. Alhamdulillah besti teu karaos ieu teh atos magrib deui. Lanjut ayeuna mah urang uih heula. Oke besti, cekap sakitu heula videona. Besok lanjut deui. Assalamualaikum. Bye bye.